Aduh. Nah, aing HP diledek ku jama. Aing mah pusing. Kumaha jadi jalma kaya. Rek usaha rugi, rek gawe neangan hese. Aduh, aing mah pusing. Kudu kumaha tuh ya aing? Rek kaya hese atuh. Diledek bae ku jama nyeri hate, eueuh. Kumaha nya kuring teh? Lieur kalah ge. Tulung atuh Gusti, tulungan ieu kuring, eueuh. Oh, itu si Pakis keur nanya. Ngaholong bae kos kitu siga jaman nu pusingeun heh. Sampeurkeun bae lah. Eh, Kis, nya keur naha? Eh, uing keur pusing tur. Pusing kunaon? Jalma ngahina bae ka uing, mentang-mentang uing jalma teu boga. Eh, Kis, nya mah kaeling bae atuh, ulah ngadengekeun omongan jalma kitu kieu. Urang mah sakieu ge kudu bersyukur atuh. Nya kadiana mah bener. Tapi da omonganna tur bikin nyelekit kana hate, eueuh. Nya mah sabar bae atuh nya. Sabar uing sakit teh. Eh, Kis, terus nyanena hayang kumaha emang na? Aing mah hayang kaya tur, pokona mah aing hayang kaya titik. Ayeuna keneh. Ayeuna keneh titik. Oke, aing nyane hayang kaya mah, nyane kudu jadi jama pekerja keras. Heeh tur, kamari uing neangan gawe ge hese. Oh, Terus terus? kamari uing usaha. Oh, Batur mah untung uing kalah buntung. Berarti ruginya eta? Rugi jeung deui Sing sabar. kumaha nya neangan duit babari tanpa teu gawe. Aya Kis, cepet kaya erek. Tah tah tah, hayu tuh. Yo, tuh di ditu ho, aya pohon keramat. Nyane mun sing erek ka ditu, tinggal bawa persyaratanna bae. Punyane ka dituna. Tah engke mana antar uing ka ditu. Heeh, Tapi persyaratanna naon bae? Rokok sabungkus jeung kopi. Aduh, rokokna sabaraha batang tur? Ih, dewek mah, ai kanu kitu mah ulah ketengan atuh, Bro. Kuduna ai kanu kitu mah sabungkus. Oh, gitu. Kirain ketengan. Eh, eta mah siga Siga. bejang. Let 252 teh. Aduh, uing neangan ka mana tur? Uing ayeuna geus teu boga duit. Alah, nyane mah jang persyarat-syaratan ge teu boga-boga acan geus ye uing boga duit ye ayeuna mah ye. Bener ya teh nyane? Heeh. Kalau atuh Geus hayu atuh he ka ditu mah ge, Ba. Berangkat. Go. Eh, tuh Kis, tetangkalana Kis. Aduh, uing mah sakueu meuring tur. Moal nana ieu da, punyanana diniatan bae asal mah. Wah tuh. Coba. Alhamdulillah ya. Kebon teh loba bebetianan ya. Aduh, mantep lah guys. Aya sapu jukut ge bala tapi euy. Ah, iya ya. Tangkal cau aing jang modal kawin ya. Bisa ku aing dijual tangkal nama guys. Cau nama dahar we ku aing lah tangkalna dijual. Ah, heueuh heh. Kebon aing atuh. Deh, ka kebon abah ieu teh. Ari ieu teh kebon abah atau kebon aing loh. Kebon abah asana teh. Tapi abah saha nya? Wah, abah batur sugan. Aing salah buah mah lain uing. Wah, kayak itu nu aing di ditu asana teh tuh. Alah, aya budak euy, saha nya? Wah, jigana si Pakis jeung si Patur. Budak kenara di dieu nya. Ah, aing boga ide ya, ku aing gawean pisan budak ya. Geus lah, ku aing gawean ya, geus. Wong tua nu darieu tulungan kuring atuh, kuring teh keur aya paniatan. Minta tulung naon, Jang? Ah, ku eta saha nu ieu nu ngomong? Iya meureun nu nungguan di dieu. Geus nyane ulah sieun, coba age ngomong naon kayang nyane. Mbah atuh ieu tulungan kuring, kuring teh hayang kaya, Mbah, tulungan. Gampang jang hayang kaya mah asal aya syaratna. Syaratna naon, Mbah? Aing mah cukup kopi jeung udut. Atos aya Bah rokona mah, tapi kopina teu acan meser, acisna teu aya deui. Alah, goblok sia. Hayang kaya setengah-setengah. Geus kajeun ku aing tapi dihukum sakali. Tuh kuring kudu kumaha, Bah? Gampang. Hayang kaya mah tinggal sok anjeun ayeuna push up 3 kali. Sok laksanakeun. Push up, Tur. Geus buruan nya lakukeun bae ulah sok sagala omong kege nya mata kenarima kana duitna. Atuh. Atos, Bah. Alus. Geus ari kitu mah teundeun rokona dinya. Tapi pupujuh anjeun baralik ayeuna mah geus ulah luak liuk ka tukang deui. Omat ulah luak liuk ka tukang deui. Pupujuh nya jang geus ayeuna mah anjeun baralik ka ditu abah ek bobo. Wah. Tuh tunda rokona. Sudah tah dia buru-buru. Coba anak kalakai. Nya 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 oke oke oke. Sabi pamit heula nya. Mohon. Sampurasun. Gampang. Sur. Hah? Tadi suara si abah-abah itu teh. Heeh. Iya suara tidak golek. Heeh, tadi ge mata keur aing seuri tapi yang sieun. Heueuh nya ditahan bae. Anjing geus jarauh ye. Beunang sia katipu ku aing. Ah, aing mangkan kitu boga udud. Ih, lumayan yo. Ah, Sur, pokona mun uing kaya teh. Heeh. Nyi kueng dipangmeulikeun naon bae nu nya hayang. Heeh lah, yo aing mah menta bae yo. Aing hayang meuli dahareun hot McDog tah teh. McDonald atuh sia teh. Hot dog meureun. Aing panti baheula ge hot McDog. Hot dog. Jih, Bukan aing tara pernah ka restoran teh. norak aja lah. Heuh sih balik tuh. Halo. Oke, nanti ditransfer aja, ditransfer aja. Tipis cekel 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 cekel. Kung inaon ieu? Heueuh teu karuhan bae main bikeun bae yo bae indit deui si jamana. Bawa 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 mah isina ieu. Duit. Heeh. Heeh teh. Terus ulang buka apa isina naon jelas? Ya Allah, ilik ilik ilik. Kan. Wah. Ah duit tuh jeung ATM. Coba ngebadeg gitu. Tebel. Kayak ATM. Yeuh jajan jajan. Heuh, yeuh aing teh hayang jajan kis. Pina, Heeh. sampurasun rampes. Wih, rampes. Heeh, Geus aing indit heula. Laleutik kabeh. Geus nu bener ya. Heeh, geus bener. Aing indit ya. Indit. Situ. Oh, siap. Tadi ulah poho meuli eta na. Naon? Jajanana. Heeh, siap lah. Heeh. Eh, kis ya aing meunang yeuh. Hebat. Heeh. Ieu jerona teh. Yo, aya jerona mah ieu tonat. Nya masa jajan mahal-mahal nu kitu. Geus ieu mah jaman keur kerja sama. Kerja sama juga nya. Heeh. Yo kis nya na kasaan ieu na yo. Hayang tuh. Yo sok, Mana tuh? sok. Oh, Ih. Masya Allah. Manis. Dan alot. Iya pabrik teh yang beureum ieu yo. Beureum naon gendar. Kabelangan sok kumaha teh? Jika teh teu dipoyan. Itu garing gitu. Heeh, teu rangu. Anjir. Budak yo kenaraha di dia yo. Sugan bisa ditipu deui ku aing. Ah, sampeurkeun ku aing lah. Anjir, hebat teuing yeuh. Jarajan. Ah, jiga nu ngeunah jajan eta kis. Ih, pasti atuh. Pasti atuh. Jiga na loba duit teh. Karuhan orang kaya. Teu neuleuh. Wih, enak. Kandel, kandel atuh jerona, Bos. Naon jerona bon? Iya, awas cicing moal diberenya. Kela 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 kela. Teteh. Bere bere ngasaan, bere ngasaan. Ngeunah teu nu kitu. Ih, atuh ih nyana mah teh nyaho no. Oh deh. Heeh. Teh jerona Dunkin Donat. Oh. Nya hayang. Heeh, sok Sandra. Tapak anjir. Ih, lain tapak dia tah anyar di pabrik. Ya, langsung ke pabrik. Langsung Oh, ya kan salah langsung. Cetakan meureun cetakanna ieu bengkok. Kira rasaan aing teh. Kieu. Ih, nu anyar ieu mah anyar meureun. Kemasan baru. Heeh, kemasan baru. Loba eusina tuh. Loba tuh ya wadana Loba. kena blank. Tinggal hiji goblok. Mana ieu guys? Asaan Ngasaan asaan sok, tadi Ra. uing ngasaan rangu. Heeh. Tuh. Loh, main ngeretuk kenyang. Ieu mah rasa naon sih ya? Nu penting bersyukur. Bersyukur. Oh sih benar. Tapi eta nya nang meuli teh nang nganjuk. Ye, Ih, nang meuli. Aing Ternyata tadi sipatu. Aing agus nyokot duit tuh si Pakis tina ATM. Yeuh meuli mah ieu sableng. ATM. Nya boga ATM. Ih, ih, Gitu jauh. Tah biru. Geuning Ih. ane nyupang tuh. Ih, sik sik betul ah. Sini aya duit nang ada-ada. Ih, aya we, ieu mah privat. Oh, privat cenah. Beneran euy. Aing teh keur teu boga duit kis. Minjem atuh saeutik ke loba mah. Geus berean tah si Lampes karunya aing mah. Ngileuna itu. Oh, Anjir. Ya jajan. Pina sampurasun rampes laleutik kabeh. Huruf leutik kabeh. Huruf leutik kabeh ulah make spasi. Hebat euy sampurasun rampes. Heueuh geus ka ditu jajan. Bener ya? Bener sok. Wah, aing mah bager euy di dinya. Kan. Urang pake aja nya. Kajin sok lah. Oke lah. Dah Sampurasun saldo rampes. Saldo mah loba keneh. Loba. Loba. Hebat di dinya euy. Ih, atuh lah ditanya. Nya ah, urang pamit heula atuh nya. Nya sok. Digesekkeun lain. Gesekeun, asupkeun kitu. Tah nu ieu nu koneng kakati heula. Tah kitu. Oh, heueuh. Urang can panah make nu Ih, kieu. ih. Bisa Sok atuh nya? cobian geura. Nya, urang ka itu berarti nya. Hah. Di mana ieu di warung? Di ieu apotek, apotek. Apotek. Apotek ungu. Apotek. Aya kitu. Aya itu paling Oke, kidul. siap. Nya, nuhun nya. Kis. Tur. Ya, hati-hati. Ah, beunang sia ku aing tipu deui bae budak. Bisa aing meuli rokok ieu saselop jang nu gawe euy jeung aing. Geus lah. Aing mah heran ieu we. Nah, ujug-ujug cenah. Eta ngaranna ge rejeki kis meureun tadi tuh tina tatangkalan di si Embah. Heuh, meureun ke aing ge ka ditu dek mere rokok di Heeh. saselop rokona rokok surutru ame awet imbahna memerean bae. Oh, ami nyanena lancar. Lancar ke ke. Weh, Kis. Eh, Tuh, heh. bisa kan? Bisa. Bener eta sampurasun rampes pina Atuh, geuning. heeh. Ente meuli rokok. Heeh. Iya. Rek meuli cilor tapi eueuh euy. Da si Mang na mudik meureun. Ban eta nu deket teh nu di dieu nu biasa. Ditu nu di kidul. Tapi ya kurang balikeun deui ka maneh nya. Nuhun, bener eta heh saldona mah Bener loba. ya mah. Mane ieu sugan naon teh? Gawe naon sih enak geuning ngayah duit Bingung kitu. ulah teu kudu nyaho. Gawe naon, penting urang boga duit be. Kayak urang meh Hebat. meh teu di ieu, meh teu dihina ku jama deui. Bener kis, bener bener. Eh, eh, eh. Kita dompet tadi kadieukeun. Ini dipakai teh punya nih. Ih, dipake sa kedik da. Kira teh diangkuring dompet teh. Ih, eta jang kolot uing. Aduh, Ampun pisan nya nih. Ke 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 ke. Ieu mah kanyahoan ieu. Kela tur kela. Ih, sabenerna nu saha? Duit uing eta dompet uing. Ieu jang ka kolot aing geus nya aing ka ditu heula. Nya nih, lalawora make duit batur. Maaf. Jeung katempuhan. Oh, maaf. Jati. Tur kumaha tuh ya aing karege duit nyekel duit sakedeung geus eueuh deui. Oh, geus engke ka Mbah deui lah. Atuh, Iya, iya, si Suri siapa mah ceri Ya, dengekeun ku maneh nya. Mbah tadi ku maneh di ditu teh tuh na tangkal keramat. Heeh. Eta teh aing. Alah. Aing katipu deui bae tur. Lain ye, ku dengekeun ku maneh nya. Hirup mah kaya iman, maneh teh kurang iman peupeujeuh. Ulah kitu musyrik eta teh nya. Oh, Hayang kaya mah gawe nya. Kabener tah direngkeun nya. Ye sing teu nyaho maneh. Kurang ye boga rokok kieu teh. Pen tadi nang niputi maraneh dua. Haram salahnya.